A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Surat Ali Imran ayat 193 sampai ayat 194. Allah Subhanahu wa taala mensifati Allah Subhanahu wa taala mensifati orang-orang yang betul-betul hamba-hamba Allah yang ikhlas hatinya kepada Allah, yang penuh hatinya dengan pengabdian kepada Allah. Alama anna ta'ala lamma haka an haula'il ubbad an haula'il ibad al-mukhlisin. Bagaimana orang-orang yang hatinya murni kepada Allah, ibadah kepada Allah, ikhlas karena Allah. Allah jelaskan ayat sebelumnya, yaitu alladzina yadhkurunallaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Orang-orang hamba-hamba Allah yang ikhlas, yang hatinya selalu mengharapkan ridha Allah, yaitu alladzina yadhkurunallaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Mereka senantiasa mengingat, berzikir kepada Allah saat ia berdiri, saat ia duduk, saat ia berbaring. Artinya pada segala waktu, kapan saja, di mana saja, sedang bagaimana saja, hatinya selalu mengingat kepada Allah. Itulah hamba-hamba Allah pilihan. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Anna alsinatahum mustaghriqatun bi dzikrillah ta'ala. Lidah-lidah mereka ya mustaghriqah adalah menyelam bi dzikrillah ta'ala, dengan berzikir kepada Allah. Ini kitab diberi oleh Allah mulut. Ini mahal mulut ini. Aya pabrik mulut ente. Mahal. Jangan dipakai sembarangan, segala diomongkeun. Padahal aya nu ulah diomongkeun. Ya. Imah segala diomongkeun. Kade anu kudu diomongkeun kuletah urang teh zikrullah. Zikir kepada baca sholawat, istighfar, ya, tahmid, tahlil, Quran, itu. Lain beak dipakai ngobrol we. Berat tahun dah, puluhan tahun dipakai ngobrol. Naon hasilna ke di akhirat? Adeureun ngarobrol wae teh eta mah. Lobakeun sholawat keur ngiparatan dosa, da loba dosa urang teh. Loba kiparataneun. Sueurkeun istighfar, sueurkeun sholawat, sueurkeun zikir. Nah, orang-orang yang dipilih oleh Allah, pilihan-pilihan Allah, mereka yang hatinya selalu ingat kepada Allah dan lisannya selalu menyebut nama Allah, ya. Usahakan ya, andai kata ngobrol ya salah kadarnya saja. Jangan sampai waktu habis untuk ngobrol, dan obrolannya harus yang bermanfaat. Jangan sampai obrolan-obrolan yang dilarang oleh Allah. Wa abdanahum fi taatillah wa qulubahum fi tafakkuri fi dalaili 'azamatillah. Hamba-hamba Allah yang ikhlas, yang mulia, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang mulia senantiasa lidahnya mengucap nama Allah. Seluruh manusia bisa teu maca la ilaha illallah? Bisa, ngan beda teu akur jeung kahayang we. Hayang nanti ngobrol we. Aya zikir hayang saeutik. Shalawat saeutik. Istighfar saeutik, aya ngobrol jam-jaman naonana tuh. Ganti ayeuna mah sholawat sing loba.
zikir sing seueur, istighfar sing seueur, ngobrol sing saeutik pisan. Kitu kuduna ini mah wayahna robah nya manajeuna teh manage dirobah ayeuna mah. Lain lobakeun ngobrol wae. Geus karolot geus barutan geus tere sakarat masih kena poho ka pangeran. Sok ayeuna mah zikir ya, sholawat, sok sholawat. Zikir, sholawat keur nyorangan, sholawat ka mana sholawat, sok gitu. Ulah dihamur-hamur nya. Keur ngiparatan dosa-dosa urang. Urang teh loba dosa, kudu loba kiparat. Tah omongan teh sing jadi kiparat dosa. Nyata kunyeueurkeun zikir ya. Perbanyak zikrullah. Ya. Termasuk zikir itu sholawat, sholawat itu termasuk istighfar, termasuk tahmid, termasuk zikir, baca Quran termasuk zikir, ngaji, hadir majelis talim termasuk zikir itu. Mulut mereka dipenuhi dengan zikrullah, badan mereka dipenuhi dengan taat kepada Allah, hati mereka dipenuhi dengan memikirkan dalil-dalil keagungan Allah Subhanahu wa taala. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Mereka memikirkan, masya Allah, alangkah indahnya ini ciptaan Allah, ciptaan langit, ciptaan bumi. Nah itu supaya pikirannya, hatinya ini mengingat kepada penciptanya, yaitu Allah. Ningali langit, ingat kanu nyiptakeun langit Gusti Allah. Ningali bumi, ingat kanu nyiptakeun bumi Gusti Allah. Itu kudu ka Allah kabeh. Ya. Dan ukur kana ciptaan wungkul tenepi ka Allah na. Jelma-jelma orang-orang pilihan itu bukan hanya melihat, memikirkan ciptaan Allah, tapi dengan memandang, melihat ciptaan Allah menghantarkan mereka mengingat kepada penciptanya, yaitu Allah. Urang dan ada di urang sorangan. Masya Allah, Allah nyiptakeun sampurna jelema. Ya. Coba lah munculina hiji kasep kira-kira dah. Coba lah mun celian geulis gitu. Coba lah mun teh sampeanan. Aya sampean ngan panjang sabelah, riweuh. Suku panjang sabelah, leungeun panjang sabelah, riweuh. Dipas-paskeun ku Allah teh. Ceulina akur kanan jeung kiri, akur teu? Akur, osok di eta tara diukur tara? Ukur geura sok. Akur. Ku Allah dipas-paskeun nya. Huntuna alhamdulillah eta huntu nya, alhamdulillahna teh teu tuluy we manjangan nya. Coba lamun manjangan eta huntu urang kudu sabaraha kali minan ka dokter gigi. Mas dipotong, mas dipotong, coba riweuhna tah. Allah nyiptakeun, masya Allah, sing ingat. Ulah awak ningali nu sejen, ningali awak sorangan. Urang nuhunkeun ka Allah. Sing ingat kana ciptaan Allah nu aya dina awak urang. Mata, masya Allah. Ya, Allah nyiptakeun mata teh di hareup, teu di luhur. Kumaha lamun di luhur hujan ke? Riweuh. Irung di laluhur kumaha tah? Urang kudu ditutupan wae. Sing ingat kana ciptaan Allah. Ngarah ingat kanu nyip. Nya eta Gusti ngalangan nganuhunkeun, nuhun Gusti nuhun. Gusti nyiptakeun abdi, bari abdi badagong. Bari abdi doraka ngalalawarakeun Gusti, parentah Gusti. Waleh teu waleh Gusti mah nyaah ka abdi. Kalau kita lihat kelakuan kita ini, waduh, kira-kira orang teh kelakuan teh pika sebeleun wae, pika sebeleun wae pangeran kira-kira lamun orang jujur pika sebeleun hungkul urang. Geus meujeuhna di lega-legaan ku bumi teh geus leujeuhna. Geus meujeuhna di lega-legaan ku bumi teh. Da kelakuanna doraka wae urang teh. Geus meujeuhna tah turun batu ti langit teh, hujan teh lain cai batu meujeuhna. Da melak doraka ungah poe. Tapi Allah teu kitu, nyaah ka urang. Ka nyaah ka urang kanu doraka, model urang nyaah. Hujan cai keneh. Jeung eta caina cai tiis deui. Coba lamun cai ngagolak.
kan riweuh. Rahmat Allah, kanyaah Allah ka urang sing ingat, kanyaah Allah ka urang karena urang ngagugu karena perintah Allah. Ingat-ingat kanyaah Allah, ingat-ingat kanyaah Allah. Karena diri urang, karena awak urang, bari urang bedegong disehatkeun ku Allah. Mata dipake doraka sugan dilolongkeun sugan. Lamun ningali karena doraka urang ieu mata loba dipake taat, dipake maksiat. Loba kena dipake maksiat geus beujeuh ngalolong. Tapi ku Allah tidak dilolongkeun. Agar we dibeuntakeun, disehatkeun. Sing sadar. Karena urang syukur ka Allah. Gusti nuhun. Sok atuh diajar nganuhunkeun ka Allah. Ya nikmati Allah sakieu seueurna. Urang mah bisa ngitungna, jeung mah bisa syukur nu nyaan ka Allah. Mata teu dicabut ku Allah nya. Bari loba dipake maksiatna mata teh. Ya, teu dicabut nikmat mata ku Allah. Beunta deui. Sugan jadi teu bisa beunda gitu. Normal we. Suku loba dipake ngalekah kana teu benar, banyak dipake. Ya, kaki kita melangkah kepada yang tidak diridhai Allah. Sugan pengkor. Geus beujeuhna pengkor da suku urang teh. Geus beujeuh. Da loba dipake ngalengkah kana maksiat teu bener. Tapi ku Allah teu dipengkorkeun, sing syukur. Ya, leungeun geus beujeuhna komper, ya. Geus beujeuhna naon setruk. Naon sababna loba dipake maksiat ka Allah leungeun urang ngetik-ngetik teu pararuguh. Ya, can nulis teu pararuguh, can rupa-rupa. Tapi Allah teu kitu. Tuluy we diwowoy ku Allah. Terus dipaparin nikmat. Ngarah naon? Ngarah sadar urang. Ngarah zikir urang. Ngarah syukur urang ka Allah. Dicaangan deui panon poe. Ya, kamari caang ayeuna. Geus sabaraha kali dicaangan ku panon poe. Ku Allah dicaangan, syukur nuhun Gus. Nah, itu orang-orang yang pilihan Allah itu mereka selalu memikirkan tentang apa? Ciptaan Allah. Baik yang ada hubungan dengan dirinya maupun yang ada di luar dirinya. Di mikiran ciptaan itu darah teh ngalir ieu teh. Ngalir karasa teu ngalirna karaos teu henteu karasa saha nu ngalir ke darah ieu Allah. Jantung, detak jantung normal, coba lamun teu normal kudu ka rumah sakit. Harus teu geus sabaraha poe teh detak jantung normal bari ku urang loba dipake maksiat awak urang. Sok sing syukur ka Allah. Nah, orang-orang pilihan Allah mereka selalu mengingat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, yang mana mengingat ciptaan Allah itu menghantarkan mereka untuk mengingat kepada Allah yang menciptakannya. Gitu-gitu orangnya. Di pikiran orang, ya Allah. Ya. Masya Allah. Masya Allah. Nah, bagaimana sifatnya orang-orang yang hamba-hamba Allah pilihan? Mereka mulutnya itu ya penuh habis untuk mengingat kepada Allah, berzikir kepada Allah. Mereka habiskan mulutnya itu untuk berzikir kepada Allah, badannya di dalam taat kepada Allah, hatinya dalam memikirkan tentang keagungan Allah. Zakara annahum ma hadhihi ta'ah yatlubuna minallah ayyaqiyahum adzaban nar. Orang-orang pilihan Allah, mereka ahli ibadah, ahli taat, tapi tetap mereka hatinya takut kepada Allah, sehingga mereka berdoa kepada Allah, ya Allah selamatkan kami dari azabmu, selamatkan kami dari siksaanmu. Bari tara doraka, bari tara maksiat, hade wae unggal poe, hirupna taat ke Allah, tapi hatinya tetap tidak lepas daripada takut kepada Allah. Takut dimasukkan ke dalam siksaan Allah. Mereka meminta kepada Allah agar dijaga dari siksa neraka. Li'annahu yajuzu Allah ta'dzibuhum. Jadi Allah andai kata ada orang ahli taat lalu disiksa oleh Allah, itu kewenangan Allah, tidak zalim. Kewenangan Allah. Aya jelema ahli ibadah begitu di akhirat disiksa ku Allah, kewenangan Allah, tidak zalim, keadilan Allah. Keadilan Allah. Andai kata ada orang di hidupnya di dunia taat, tapi di akhiratnya mendapatkan itu keadilan Allah, tidak zalim Allah. Wenang Allah, rek kumaha Allah ke kumaha Allah eta mah. Allah rek bertindak kumaha nya wenang kumaha Allah anu gaduhna atuh. Rek ngasupkeun jelema anu maksiat ka surga wenang.
rek ngasupkeun jalma ahli taat ka neraka wenang, tapi Allah janji ya, orang yang taat akan Allah masukkan ke dalam surga, orang yang maksiat mendapatkan siksaan. Itu orang masuk surga itu bifadlillah, karena karunia kasayang Allah itu. Lain karena amal orang lain karena amal soleh orang lain. Orang mah wajib ngalaksanakeun tugas ya Allah eta mah. Ngalaksanakeun amal soleh mah tugas, ngalaksanakeun tugas ya Allah. Ya. Nah, orang-orang yang hatinya selalu mengingat kepada keagungan Allah, badannya dia gunakan dalam taat kepada Allah, lisannya mereka sibukkan dengan zikir kepada Allah, hati mereka tetap tidak lepas rasa takut kepada Allah, takut dimasukkan ke dalam api neraka.